hati-hati mau ketemu si dia. Kalau ketemu tapi rasa jadi malu. Mau tapi malu.
Neng, Neng. Kah? Cobi kopi na hiji, Neng. Bener nuruh kopi. Sumuhu. Mangga cari. Teka yang seri, bulan aja, Neng. Untung anu seri. Sumuhu. Mangga, mangga. Aduh, kata menibah enol gitu tukang si kopi ya. Jeng manis deh. Abari Noel Pipi.
kitu. Kunaon kitu? Abdi mah kirang setuju mun engkang bade ngawayu sing emut ka putra putu. Duh Nyai geuning teu sangka ka engkang gaduh curiga. Engkang mah henteu rumasa eta teh teh jati saha. Itu naon mu kudu di aku mun kitu abdi anterkeun ka mana ayeuna abdi serahkeun engkang tetep ke rumah sa da engkang mah tetep satia. Satia, caur saha engkang Satia. Aih, ari si Nyai, maknya engkang kudu susumpahan. Sing emut kang, engkang tetes gaduh putra. Yah Nyai, engkang mah sumpahna ge naik busung selelebur, naik edan sajajagat. Wah, bohong. Menengkang bade ngawayu sing emut ka putra putu. Terumah sakang mah sing emut. Aduh Nyai geuning teu sangka ka engkang gaduh curiga. Engkang mah henteu rumasa eta teh teh jadi saha. Ampuelah sangkang mah. Yeuh, ngaku bae. Ulah sok diengke-engke. Engke heula, Nyai ulah kitu. Naon nu kudu di aku? Mun kitu abdi anterkeun. Moal. Ayeuna abdi serahkeun. Engkang tetep terumasa da engkang mah tetep satia. Thank you.
belis hararese di taros tenembalan. Bicara nulian, amun
di aci kamiri. Ayah bujang hayang laku, api-api jadi santri. Okay.